situs betul lonceng gitu kete naku masyarakat situs Karamatt anu unik turnyidem cerita sajarah anomataknyirut piken di Paluruh situs betul lonceng perana di Apingku Gunung Palasari sarta Bukit Tunggul sanajan Attacan kawentar minangka pangjugjukan wisata di Kabupaten Bandung Barat tapi di jero eta situs yang karuk Ajen inajen sejarah kerajaan Sundaggallu atau wa apa jajaran untuk Salah Saiji warisan budaya Nukudu di Mumule pernah na di desa Sunten Jaya, kecamatan Lembang, Kabupaten ke Bandung Barat, di Aping, ke Gunung Palasari Jeng Bukit Unggul. Eta situs TK telah ku masyarakat di Sabuderenana, minangka situs batu lonceng. nalika lalampahan ke eta situs wisatawan kudu subhea kapak kebonan warga tapikantuk na Anjoga Sabuderin situs anurehecombbrek jauhtina Hawak kota cek beja Nusmebar di papada masyarakat eta situs batu lonceng TK Panggih dinabad ke geneplas masehi nalika pemarintah kolonial Walanda Mumukahan piken melakoppi dan Di eta tempat kapanggih makam anu panjang 4,5 setengah meter di nakayan Sirahna na Eta batu teh kawilang unik lantaran jenglengan anak siga-siga lonceng. Lian tiwanguna cek beja eta batu teh bahula namah bisa ngaluarkan sora anu tarik kawas lonceng. Ajen inajen sajarah kerajaan Sunda Galuh atau pajajaran ge karuk di Jerona. Rea wisatawan lungtik tepika pihak media anu ngadeg-deka eta tempat Lian tipikin ziarah anu nggak dari deka eta tempat gere anu hayang nyaho ngenaan sajarah etap batu lonceng teanggang ti batu lonceng ayaah situs sejennal Anu mangrupa situs batu kujang. punya Kucen situs batu lonceng Maman ngecesken eta bandate bahhelana teweleh disadak saban ayaah musuh boti panja jawala ndak boti penyey Jepang anu sejak nerajang eta desa. Mirenge sora eta batu ora kaya warga sabbuderana pasti bakaltatan-tatan Mas cek Maman tapipi keki wari eta batu lonceng teh sakape mah bisa disada Ta hente saga wayah jalma anu bisa ngadenge na. Anu matatak ahengdei nyaeta berat na eta batu cek beja upama sing sahwai anu nasib hirup ke Harrekna bangga maka nalika nyoba-nyoba ngangkat eta batu bakal karasa berat sanajanetajallmaih olahragawan Kitu Oge sabalik na pekonan <tik> batung karenajang sana semu dapat Hai Su dalam bag pendi Gal Pama senjata 2jang Galuhbatulng Ayena hijrahaha Wisatawan anu ngadegdeg ke eta situs teh ter bisa saga wayahpangna itu reaturan anu Kudu dicumponan. Di antarana, wisatawan jajaka jengwano wanoja anu lain pasangan laki rabi kudu ngajaga jarak. Lian itu wisatawan oge kudu ngajaga kabersihan. Upama hente tuhu bisa nandangan hal-hal anu hente dipiharep atau anu kurang hade. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.